Datang wae. Heeh. Heeh kan? Ye. Pegatnyaan. Waras. Wah, lain ngomong pegat. Ah, kitu pamargan teh. Sia geus di mana, Le? Heeh, sia geus di mana? Biasa panggilan alam. Heeh bener, maneh teh ngawalan cikudu ka aing. Bener bi aing bisa move on ke si Depi. Hah, cuk urang naon? Tak ulah emosi heula panggil jeung urang teh. Manjur kan? Heuh manjur. Oh, da resep daki urang eta mah. Nya kan teh nyaho sing bau. Oh, bau ge da. Nu penting mah khasiatna di mana-mana ge. Betul sih. Itu mana? Aki nu mana? Eta nu kamari, nu kamari mau sampeun ngana. Lah aki urang eta. Aki mana? Heeh. Mang Ewok. Serepet, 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 serepet ku menangis. Serepet, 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 serepet ku menangis. Eta sia nanaonan nahan banget aing. Eta maneh nanaonan bari nyanyi ajengan siga nu teu cager wae. Ah, nama keur bahagia soalna main mati nyaho da. Heh, Bahagia aku bahagia aku naon maneh? naon maneh? Yang bahagia we, bebas bahagia mah. Hah, ini gitu. Iya dong. Ari maneh teh kunaon sih ngahulang wae? Sedih Andri. Sedih kunaon? Urang nyen YouTube geus satahun teu berkembang wae. Oh, nu subrek-subrek acan coba ge. Aran YouTube maneh naon tuh channelna? Kalah. Tah, ningali ieu. Oh, eta je kalem tuh, ini mah kurang subscribe lah. Nah, tuh subrek salah. Mana HP na ge suka tinggal. Coba jangan. Ieu tah. Tah eta. Geus kurang subscribe na. Heeh, nuhun berat. Heeh. Serepet, urang ge hayang wae ngabantuan mah. HP-na eueuh, cemplung kamari. Bae teu naon lah engke we lamun aya. Sok nganjuk lain di tok mah. Heuh lah suka nanteur tuh. Nuhun pisan nya daknya. Nuhun jeung subrek ge nya. Ih, teu nanaon tah ayeuna mah geus tong curi bae lah wae ngewa aing mah euy. Is, ieu mah cong lah ya tuh seteh. Oh, di mana sih panon maneh? Ieu, ih. Oh, sampura tuh. Ah, aing mah tadi di dieu eueuh pemandangan lain. Mangkat ayo ya. Mangkat. Ieu bosen aing. Bangkot, bosen aing di tadi di dieu sumpah. Ih, Serepet, serepet, serepet. Dah, anjing wae. Turutan urang. Ayo, ayo turutan. Di 2 3. Serepet, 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 serepet. Dah kan capek. Coba lempang we. Eh, tunggu lawi. Hei, Atau Sorangan wae. Duaan. Mana? Tah, ada duaan kan? Nah, Berarti tadi teh sorangan, teu ketempo soalna. Duh aing ditangkek dulu abun nyeri luhur. Naonan atuh di luhur. Tiga eueuh tempat wae sia mah. Anjir naik tang alam patah meureun. Patah we patah. Patah. Wah, bahasa teh patah. Pulang dah. Tuan tuh ton pelong wae aing nyaho ke labu di luhur sama bantuan aing. Apa batan teh kitu sia mah? Masih. Geus dak, bantuan lah karunya. Ayo bantuan ayo. Dak urangna bantuan lain etana ye ye ye. Sambungkeun. Oh, cibo budak. Sambungkeun sambungkeun eta. Ih, karunya eta bisi paeh. Bisi paeh karunya. Nang melak batur itu. Lem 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 lem. Eh tali wa tali. Tali tali tali. Oh, mau bantuan aing hidang sok paling bejakeun hiji-hiji tabah mudi aing teh kuno. Urang. Ah, aing buka nya samping aing tuh. Udah kitu mah bantuan aing bejakeun tabah mudi. Ya, woi, arek ka mana? Pundung aing ah. Ye. Tega sama tadi mah bantuan aing. Aja. Embung naik pundung aing. Aman lah. Barudak tarega ka urang teh anjing. Teu nyaaheun sigan mah aing teh. Sakit hati aing. Aduh, keur mah nyeri cangkeng jeung malabu aing. Aduh. Matuh ieu tukang urut coba di dieu lah. Kurang deuleukeun sia motor teh. Jebotkeun urang keur mah galau, keur mah nyeri, tambahan deui. Aduh.